Sine Bandung nu baheula kungsi ngabebela. Hurungkeun deui bisa kuliah dada warga kota. Keur nyaangan gang-gang anu barala. Keur ngahuru runtah nu ngarandakah rohaka. Keur mersihan taman nu kahieuman lawon-lawon aksara. Kapan pamatuhan nu mibanda komara. Lain ukur disiger wangunan jugala. Tapi Banjar Karang nu salawasna dipager warisan baheula. Patok dendels nu kungsi nancep ngababakan. Tancep gendei masing ajek nasaban angen. Keur panyinglar sora-sora sasar. Keur pamepes jampe-jampe pamake. Nu teu kendat ngukuntit saban menit. Nu teu weleh mepende ngabebenjokeun hate. Kapan asihan nu ngalantang di saban urang. Teu salawasna matak balumbang bungangang. Hibarkeun deui seuneu Bandung. Tancepkeun deui patok dendels. Na sumanget. Na angen-angen. Na tangtungan. Hana panjang sinenggi sabda uninga wala bakti dening asih ya dening ketara thank you.
Tuhan.